Hudang. Hudang. Aduh. Lain sarewe pagawean teh. Aduh, aya naon ini? Aki mani hirup teh ni kieu-kieu teuing. Gawe ukur sare we jeung nyarean we anini. Udah. Juk atuh usaha. Cicing wae sare. Apa nanti apa tinggal ge usaha? Nya eta mah jeung nini atuh. Aki mani kitu. Awas lamun peuting menta. Geus. Ana mah orang ngalamun we. Lain usaha lain ngalamun euweuh pangajuan. Pangadulan eta mah. Duh, ini lamun urang dibere mesin waktu ku Doraemon. Doraemon. Saha Doraemon teh? Eta geuning sok aya di TV. TV naon? Jadi kumaha aki? Aduh. Lamun dibere mesin waktu ku Doraemon, aki mah rek usaha anu giat tur sakola anu bener ngarah hirup engke geus kolot jiga ayeuna moal kieu-kieu teuing bakal leuwih nyaah ka nini. Lamun nini dibere mesin waktu tur engke ngora deui, nini rek kumaha? Lamun nini dibere mesin waktu jadi ngora deui kitu. Oh, oh. Anu pasti mah nini bakal kawin deui moal jeung aki. Hirupna nini langsa kieu jeung goreng milik aki mah. Waduh, goblok.